Orang rek nanya ke ibu, are ibu nyaho teh kikian. Udah deh, Pak. Tinggal itu. Pak, Pak, Pak. Tuh tinggal di tetangga orang mau romantis gitu. Romantis ku mama? Ningali atuh ku patah sia. Enggak, ningali di tetangga ge, kumaha gitu. Tuh tingali atuh, reginit gawe teh nyium heula pamajikan anak. Enggak, ketingali di tetangga ge, emang kumaha gitu. Bapak bisa teh lamun reginit gawe teh nyium heula ciga kitu. Nya urang ge hayang atuh mun rek gawe nyium pamajikan anak. Tapi kan orang terkenal. Lah yang nyium tetangga itu beleguk nyium aing sadaya ini teh da bapak mah kitu ah. Jadi bapak mah teh geringan wae stres. Nya gampang atuh aing geringnya stres mah tinggal init ka dokter. Enggeus, kamari ge aing mah init ka dokter. Naon cenah ca dokter teh? Heeh, mamah teh stres. Loba teuing kalieur, kudu diajak ku papa teh jalan-jalan ka Libanon, ka Eropa, ka Arab, ka Saudi, ka mana we pokona mah. Nya enggeus, hayu atuh mah. Rek ka mana heula? Asik diajak jalan-jalan. Rek ka Libanon heula, ka Eropa heula, ka Saudi heula, ka mana heula sok? Ka dokter nu lain, dokter eta mah stres. Liar, aing boga salah ki ciga maneh. Liar. Sarua aing liar boga ngatikeun kos maneh teh. Pak, Pak, Roni hayang kawin, Pak, oi. Naon, ayo mana hayang kawin? Gawe kecan boga, kuliah kecan tamat. Sayang kawin siapa? Pak, suganwe atuh Pak, ngis kawin sama Roni teh gawe teh sumanget, nengan napkah teh, Pak. Hayang dicarekan ke inung mana? Sakitu boga inung cerewet teh. Kumaha atuh Pak nya, aduh, ayo mi, kapoko Roni ngis ngajak kawin wae, ka Roni ngabrak wae atuh Pak, eh. Nyatoy, ngatujang, bebe jawa ke inung mana? Ya tuh Pak, rik itu mah Roni rik bebe jala ke si mamah na. Si mamah na di mana Pak? Tuh, di tukang. Oh, tuh Roni rik tadi tuh lah. Oh, jug. Eh, mamah cantik. Mamah cantik, kesini dong. Mamah cantik, mamah cantik. Eh, naon, siapa pasti ayah kehayang. Gura gero, teh mamah cantik, mamah cantik. Oh. Mah, Roni teh yang kawin mah, menang tuh atuh mah. Nah, hari mana sih gak jelma burung? Hayang kawin, gawe acan, kuliah can tamat. Di paraban ku huut pamajikan maneh teh cing atuh mikir saeutik mikir yeuh mikir gawe heula cing bener teu boga pikiran ari teh cing atuh ini teh ngaganggu we barang gawe oh boga inung teh cerewet-cerewet teuing anjing bibirna mi jeding-jeding ku aing dikutuk jadi motor NMAX anjing ame aing gayang pak pak pak. Kumaha cenah Baron, diijinan teh mana kawin teh? Wobora diijinan, Pak. Karon bae aku dicarekan Roni teh nying hinung cerewet. Boro-boro mana, aing wae anu geus gawe beres kuliah. Imah boga, sawah lega, mobil loba. Hayang kawin deui bajak anu mana kana dicarekan sampai ka dugulan kieu tah. Karasa tah kumane? Geus parah. Urang paehan nih si mamah yeuh. Engke, urang nangan waktu yang tepat. Setuju toh? Setuju! Alus! Sip! Nah, itu bapak urang. Punten. Mangga, bade ka saha? Ari sareng Ibu SMS sanes. Mohon, aya naon kitu? Urang rek nanya ka ibu, ari ibu nyaho teu kikieun. Naon eta teh? Ari ibu nyaho teu cara na hubungan sekieu. Punten. Eh, maneh deui, rek naon deui datang ka dieu? Maneh apal teu carana kieu? Nah, ari maneh teh tadi ngomongkeun nu kitu we. Teu wawuh teu naon juk datang deui nanyakeun nu kitu ini sia. Assalamualaikum sayang. Eh, waalaikumsalam suamiku tercinta. Yang, tadi ujug-ujug ayah datang lalaki, ujug-ujug ngomong kieu gerak.
Nanya ke naon, ngomong naon. Nya, maneh nate nanya ka abi teh, ari maneh nyaho teu cenah carana kikieuan. Hah? Nanyakeun kieu, aya wawu teu jeung lalakina? Nya eta teu wawu. Goblok jelema teh sopan pisan eta teh anjing teh si goblok tak kemah mun nanyakeun deui disikat tak ku anjing kieu tah. Nya atuh say, kalumang. Yang. Tuh tinggal itu, datang di itu lalaki itu tuh. Oh, goblok dulu datang di sok, kemah tanyakan nih selek-seknya. Ayah nyumput tela, tanyakan nih gali dalam. Sok, gawat, nyumput tela. Puntan! Rek naon, datang di kadiodoi. Ayah mana nyaho teh, cara anak ye. Mane tak tadi nanyakeun kitu carana kumaha kieu carana urang yeuh nyaho paling ahli kikieuan mah. Alus maneh teh aing nyaho carana kieu mah tuh. Heeh, lamun urang nyaho carana kieu terus maneh rek naon? Alus atuh ari maneh nyaho kikieuan mah, puaskeun salaki maneh. Soalna salaki maneh kikieuan wae jeung pamajikan urang. Ampun, asyik si anjing nyeri awak goblok. Kacida piraku resiko sapoe. Miliar aing mah pangabutuh naik, sagala naik, beas naik, tempe naik, kabeh we nararaek bahan pokok teh dibere resiko sakieu. Gusti, manah hikana tarasi acan. Kunaon Asia teh ngacapruk sorangan kawas nu gelo goblok sok nyerakeun we batur sate jempe gandeng tapi bibir bae manyun-manyun sia teh. Lieur aing teh lieur, kabeh bahan pokok naik, BBM naik, tempe naik, sembako naik, lieur aing teh. Santai we atuh mah teu kudu mah cekel kitu kawas manuk beo atuh. Rek teu baca kumaha atuh kabeh sembako bahan pokok naik atuh lieur. Santai we, saya sebagai selaki pasti tanggung jawab tentang bahan pokok. Tanggung jawab kumaha? Najan bahan pokok kabeh naraek, bapak ngajamin resiko mama 100% moal naek. Salaki goblok, liur. Iya goblok. Ada uang abang sayang, ada uang siang ditenang kuai. Tabung bubuk kali tu anjing pakai meli bonon.